Masalah mau opak, ngejawab salam kudu kompak. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi washabihi wa man tabi'ahu hawalah wa mawalah ama bandu. Para wargi sadayana pendak desang pribados dina channel Tabdriji Kosmas. Anu tacan like, subscribe, atau napi tacan komen, mangga di komen katanya. Ya Allah, orang di tenayana orang bedar materi anu sangkut pautna sareng kelas 11 nyata ditanya orang ngabahas masalah gaya bahasa atau majas dina bahasa Indonesia nah gitu ya. Tenon majas. Mangga komen heula gitu. Terima kasih. Para wargi sadayana dina dinten ayeuna urang bade mikawruh anu judulna gaya bahasa anu aya dina teks biografi. Nosih ari ngaranna gaya bahasa teh lamun diibaratkeun mah saokos dina majas. Majas atawa gaya bahasa nyata sarua jeung metode anu biasana digunakeun kudu ngarang gitu tah. Kangge naon tujuanna? Kangge nepikeun maksud atawa hiji hal anu dituju kalawan imajinatif gitu. Nah, biasana gaya bahasa teh sifatna konotasi. Maksudna konotasi teh artina sarua jeung hiasan atanapi sarua jeung maknana ieuman atawa ngandung arti anu lain sabenerna. Eta anu disebut majas atawa gaya bahasa teh. Itu gaya bahasa ta aya sababaraha rupa. Nah, dina kelas 11 ieu anu bade kurang dipedahar nyaeta ngeunaan 5 gaya bahasa we. Naon sababna? Bari ku seueur. Insyaallah dina pertemuan salajengna urang bahas deui. Nah, di antara gaya bahasa atawa majas teh anu dipigawe anu dipedar di kelas 11 nyaeta di antawisna aya gaya bahasa lalandian atau metafora gitu. Aya oge gaya bahasa mijalma atanawa personifikasi. Terus aya gaya bahasa rautan atanapi eufemisme. Kemudian aya oge gaya bahasa ngasor disebatna teh litotes jeung gaya bahasa rarahulan atawa hiperbola. Nah, kos kumaha urang wicik hiji-hiji eta gaya bahasa anu 5 teh. Di antawisna naon wae mangga gerargepkeun. Para wargi sadayana gaya bahasa anu kahiji nyaeta gaya bahasa lalandian atawa disebatna teh gaya bahasa metafora. Naon sih ari gaya bahasa metafora teh atawa disebutna dina bahasa Indonesia mah familiarna nyata majas metafora. Ari anu disebut gaya bahasa majas metafora teh nyata hiji ungkara bahasa anu mampendakeun hiji barang kana barang sejen anu boga sifat sarua. Contohna misalkan isukan Persib Maung Bandung bakal tandang ngalawan Persija Macan Kemayoran Persija teh di Stadion Gelora Bandung Lautan Api. Nah, dina eta kalimah aya bacaan Maung Bandung. Nah, eta nuduhkeun lalandian atawa jujuluk Persib anu apa meureun ti Bandung eta. Terus aya ge tadi Macan Kemayoran. Tah Macan Kemayoran teh eta juduluk atau lalandian tina Persija Jakarta. Tah kos kitu eta disebutna gaya bahasa lalandian atawa gaya bahasa metafora
anu nuduhkeun ungkara bahasa anu mapendakeun hiji barang kana barang sejen anu boga sifat sarua. Lalandian teh sarua jeung sesebutan gitu istilahna. Eta tah anu kahiji. Atawa contona misalkan nanya Bogor kota hujan gitu tah. Tah kota hujan disebutna lalandian. Jadi lalandian teh artina jujuluk atawa sesebutan kana hiji barang atawa ngaran anu boga sifat sarua gitu. Atau misalkan Bandung disebutna teh kota kembang. Nah, eta ge sarua disebut lalandian sesebutan tina eta ngaran kota kembang atawa Bandung teh. Tah eta anu disebut anu berkahiji ngaranna gaya bahasa lalandian, cek istilah kerenna disebut metafora. Para wargi sadayana, gaya bahasa anu kadua nyaeta gaya bahasa mijalma atawa disebutna teh personifikasi. Nasi gaya bahasa personifikasi sebutan lain tina gaya bahasa personifikasi atawa disebutna oge mijalma nyaeta hiji ungkara basa anu mapendakeun barang paeh kana barang anu hirup. Contoh barang anu hirup seperti jalma. Contohna misalkeun kumanya dina kalimah ombak kawas anu silih udag di pasisir Pangandaran. Tah kecap silih udag eta ngabogaan harti konotasi. Konotasi berarti sanes makna anu sabenerna. Nuduhkeun ombak anu lulumpatan anu umpal-umpolan teh anu silih susul eta kawas pamolah jalma anu keur silih udag gitu. Takos gitu. Atawa contona misalkeun dina kecap kieu. Angin ngahiliwir ngusapan buukna anu panjang. Tah kecap ngusapan eta kan tina barang anu angin ngahiliwir tina barang anu paeh kana barang anu hirup. Ngahiliwir ngusapan. Tah ngusapan teh boga harti nyaeta konotasi nuduhkeun angin anu ngahiliwir nebak kana panjang kawas leungeun jalma anu keur ngusapan gitu. Jadi tina barang anu paeh kana barang anu hirup. Eta contoh gaya bahasa mijalma atawa personifikasi gitu. Para wargi sadayana aya oge nomor katilu nyata enggak anu nomor katilu gaya bahasa rautan atau istilah kerenna disebut gaya bahasa eufemisme. Nosi gaya bahasa eufemisme, gaya bahasa eufemisme atau gaya bahasa rautan teh nyaeta ungkara basa anu dipake pikeun ngaganti hiji kecap nya. Pikeun ngaganti hiji kecap, pikeun ngaganti hijab lantaran patali jeung sopan santun. Sangkan teu karasa kasar gitu. Kadengena teh gitu teu karasa kasar. Eta ngaranna gaya bahasa rautan atawa gaya bahasa majas eufemisme. Gitu. Pikeun ngaganti kecap anu lantaran patali jeung sopan santun. Contohna misalkan karunya budak teh dileutik tunarungu. Nah, kecap tunarungu maksudna mah meureun eta teu bisa ngadenge gitu. Ta eta salah sahijina contoh tina gaya bahasa rautan eufemisme, ungkara bahasa anu dipake pikeun ngaganti hiji kecap lantaran patali jeung sopan santun. Jadi supaya kadengena teh henteu naon teh
henteu kasar lah gitu. Atawa contohna kieu cek beja cenah kolot nate kaasup jalma teu boga. Tah istilah jalma teu boga teh meureun diibaratkeun mah sangsara lah gitu. Eta contoh gaya bahasa rautan atawa majas eufemisme. Nomor keempat nomor keempat gaya bahasa ngasor. Naon ari gaya bahasa ngasor teh? Gaya bahasa ngasor atau gaya bahasa majas litotes nyaeta gaya bahasa atau ungkara bahasa anu ngagunakeun kecap lantaran hartina jeung anu dimaksud sangkan teu disangka adigung atawa sombong gitu. Sangkan teu disangka sombong atawa adigung eta nya. Jadi ari di ngasor mah atawa litotes teh jadi hiji ungkara bahasa anu ngagunakeun kecap lalawanan. Majas litotes teh atau gaya bahasa ngasor eta mah gaya bahasa atau ungkara bahasa anu ngagunakeun kecap lalawanan hartina jeung anu dimaksud sangkan teu disebut adigung atawa sombong gitu. Contohna misalkan hatur nuhun parantos kersa rumpaheun ka saung butut gitu tah. Nah eta saung buntut teh eta teh hiji ungkara gaya bahasa litotes. Jadi supados teu karasa sombong gitu tah. Atanapi mangga atuh geura tuang wayahna we rencangna saaya-aya. Tah ungkara saaya-aya teh sabenerna mah ada di dinya teh loba gitu. Ngan kusababna beulah disebut sombong gitu. Jadi disebut teh kos anu eueuh nanaonan gitu. Padahal mah aya eta. Anu nomor kalima nyaeta gaya bahasa rarahulan atawa disebutna teh majas hiperbola. No si gaya majas hiperbola ari gaya majas gaya bahasa atawa majas hiperbola mah nyaeta gaya bahasa atanapi ungkara hiji hiji ungkara lah, hiji ungkapan atanapi hiji ungkara bahasa pikeun ngaganti hiji kecap ku kecap anu dileuwihan. Jadi lamun hiperbola mah ngomong teh asa dileuwih gitu. Dileuwih. Jadi kos anu dileuwih we jadi sehingga nyababkeun kos anu mustahil gitu. Misalkan contohnya gedong-gedong di Jakarta teh manila luhur jujur ka langit gitu tah. Tah ngaluhur jujur ka langit teh nuduhkeun bening ku naonnya banding ku ieu we meureunnya banding ku luhur gitu. Padahal mah teu kitu-kitu teuing. Tah eta kalimah eta teh luhur jujur ka langit teh maksudna mah meureun hiji kiasan kangge gedung anu memang bangunanna teh luhur gitu. Sehingga kos anu mustahil tah kitu eta mana kiasana. Itu tah nya secara garis besarna kos kitu. Jadi para wargi sadayana kacindekan dina dinten ayeuna materi tentang gaya bahasa anu aya dina teks biografi nyaeta nu kurang dipelajari ayeuna nyaeta aya 5 gitu. Di antawisna nyaeta nu tadi teh ya aya gaya bahasa hiperbola, aya gaya bahasa lalandian, aya gaya bahasa eufemisme, aya gaya bahasa litotes, aya majas hiperbola gitu nya. Kos kitu tah kade ulah sampai pahiwal antara gaya bahasa anu nu 5 ieu jeung arti-artina. Makana kedah didangukeun saena mah ngangge headset. Tah sakitu anu kapihatur mudah-mudahan aya manfaatna pikeun urang sarerea khususna pikeun kelas 11 mudah-mudahan tiasa atanapi manfaatna aya manfaatna pikeun para wargi sadaya. Upami aya nu kirang paham atanapi ku kirang dina ieu mangga diantos komenna gitu supados channel anu YouTube Darbijo Cosmos langkung sae gitu. Hatur nuhun
tuh kamana jalan ka Sukabumi tah kaditu kaparapatan hampura ti sim abdi anu seueur kalepatan salah sana kitu tah pokona mah kitu mudah-mudahan manfaat ieu materi upami aya nu kirang mangga di kolom komentar kangge komen gitu. Terus itu billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.